Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sate acan ngaos dikawitan urang mauskeun heula Fatihah anu barokahna dihususkeun kanggo anu nuju teudang Bapak A'a Zaini Dahlan bin Kiai Haji Maksum Siroj putu Babah ti Cijantung nuju teu damang wales khususna umumna mah nu teu damang wargi urang sadayana mudah-mudahan panyawatna dicabut ti ku Allah disehatkeun sakumaha bihara bihari nas'aluka li ijabatal mazkurah bihaqqi umil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ibnu Athaillah anu kadua. Irodatuka ari mikarepna anjeun at-tajrida kana tajrid ngosongkeun diri tina asbabur rizki tajrid teh cek bahasa sederhana nama ngalesotkeun usaha tara usaha. Ae maelu nafsika tegesna condongna nafsu anjeun ayyuhal muridu he eling-eling murid saha murid teh nu ibadah bari dibarengan ku koyong wusul ka Allah eta murid asodiku anu bener ila tajridi kana tajrid ngosongkeun anil asbabi tina pirang-pirang sabab rizki adzohiriyati nu bangsa dohir tani dagang buburu eta asbab rizki sabab-sabab datangna rizki tahate urang condong kana moal ngajalankeun asbabu rizki ae hurujika tegesna condong hate nate kana kaluarna anjeun an hatina itu asbab bijil tina asbab jadi moal migawe sabab rizki wa adami mu'anatiha atap tafsir tegesna teu ngalakonanana itu asbabu rizki tukang ka pasar eureun masarna tukang tani eureun ka sawahna ta upamana hate teh condong ka dinya pah moal usaha rek cicing we ieu mah nah kitu. Ma'a ikumatillahi sarta nyicingkeunana Allah iyaka ka anjeun pil asbabi dina pirang-pirang sabab rizki padahal ku Allah anjeun dicicingkeun dina asbabur rizki jongkona aya modalna gaduh sawahna aya tanagana urang kuat tapi moal tani moal dagang cik urang. Nah. Ku Allah dicicingkeun dina asbabur rizki tapi urang hate moal migawe asbabur rizki. Condongna kana teu migawe. Kumaha ciri dicicingkeun ku Allah dina asbabur rizki? Nah, ya cirina ya, Kang.
Wa alamatu dzalika sareng ari tandana iqomatillah iyaka fil asbab. Ari tandana jalma dicicingkeun dina asbabu rizki. Dina usaha. Eta ayyuhayyi'aha. Nyawiskeun Allah kana itu rezeki mah ngarep-ngarep datang ti Allah. Kitu mun aya pangarep ti manusia nu aya gawe urangna. Ngarep-ngarep buruhan ladang macul eta mah lain toma eta. Roja eta mah geus. Ngan lamun macul henteu ngarep-ngarep mere duit ki Umar, nah eta toma eta cenah kitu ngaranna. Aya kasab jalan. Tah kitu. Walayusgilaka jeung teu nungkulkeun Allah ka anjeun ammatina perkara antari anjeun pihitep wal akhwalil batinati jeung pirang-pirang tingkah anu batin tingkah hate. Bari jeung kasab bari jeung usaha oge hate teh bener. Toma teu aya dina zikir khusyu, na salat khusyu. Kurang pati tina sahwat. Sanesa itu teba jika nama hebat mana? Eta timbul tina sahwat. Mina sahwat tina nufusi tina pirang-pirang sahwat nafsu. Allah ti anu tadu ngajak itu si nufus teh ilaiha kan itu lati al khofiyah anu samar. No, eta timbul tina sahwat nafsu anu samar. Sanesa ya kan, sanes. Panjigan mah hebatnya, tukang kasawah, ieu mah eureun. Moal kasawah rek salat di masjid terus. Ngaduk-duk ku kiai nyekal tasbih. Nu tukang ka pasar moal, wah hebatnya si eta tukang jualan pakaian jadi eureun anu di masjid wae jeung kiai cicing wae. Eta teh sanesa, tapi timbul tina syahwat nafsu. Nah, kitu kan. Salirunya saya teh kan saliru jika nama saya bang ninggalkan urusan dunia muru-muru ibadah ka Allah dohirna tapi ari hakikatna mah lain kitu pan kan da can cukup ilmu ulah nurutan kiai cicing di masjid can cukup ilmu ke bahaya kan gitu alasanna naon ah rek ibadah terus ka bojo teh pan bu moal ka sawah ayeuna mah moal usaha lah rek eureun lah geus loba duit mah nya kitu rek cicing we di masjid ayeuna mah kitu dohirna mah ninggalkeun urusan dunia muru urusan akhirat padahal nyata nama dorongan syahwat nafsu geus capek ka sawah capek dagang hayang reureuh ngan didalilan ku asup ka masjid da bisa dicarekan pamajikan cicing we mah bener kan sok. Nahir nama rek muru ibadah padahal mah hayang senang tong migawe asbabur rizki leres nu hayang senang nafsu urang melamun yang senang itu tapi neangan manfaat awas senang tapi teu manfaat naon untungna senang ci sok caket bumi ka ibu Rama urang menjab digeleneng ongkoh coba sok dititahan ongkoh ari budak nu di Jakarta mah tara oi datang di suguhan nah ari aing ripuh ripuh ku kolot dicarekan wae coba dititahan wae tapi manfaat naon nyieun kaalusan kanu jadi kolot batur senang teu kungsi digawe tara dicarekan tapi naon manfaatna pikeun kolot sok bener ka hirupna jalma ahli makrifat mah lain neangan ladat dunia tapi neangan manfaat nu timbul tina dunia. Pan saur rasul ge an ya khairun nasi itu pang alus-alusna manusia teh anfa'uhum linnas. Pang manfaatna pikeun manusia. Coba orang jadi anak. Manfaat naon nu geus diterima ku indung jeung bapa mikir asa mikir kitu atuh tibalik indung bapa teh asa can mere warisan jadi mikir batur mereka manehna tah kitu kan urang jadi guru manfaat naon ti diri kuring nu dianggap guru ku santri
nu manfaat dikeun santri. Tah eta. Eta orang tahu diri. Yeuh mah lain aing santri teh geus 1000 secan merena naon ka aing. Bener. Ulah mikiran batur mere manfaat ka manehna. Tapi manehna mere manfaat ka batur. Oga tatangga manfaat naon geus ditarima ku tatangga. Buah uing teh kasupkeun lalaki nu kasupkeun jalma nu teu manfaat cik tatangga. Jadi sok urang paham teu tatangga. Wawuh ka tatangga kan. Wawuh ngaranna wungkul. Tapi ari tingkah hate tatangga mesti paham. Naon cing ari tatangga kahayangna? Ditulungan. Nu sok leuk tutulung ka tatangga disebut tatangga alus. Nu terpaduli ka tatangga disebut tatangga goblok. Boga tatangga mah ngan 10 garelo kabeh imah. Cik tatangga naon sapna tara mere manfaat. Tara nulungan. Tah disebut ilmu teh eta kan rumah tangga kudu make ilmu nu seueur. Ilmu naon? Ilmu menjadi suami yang baik. Ilmu menjadi anak yang baik. Sebab cicing hareupeun mitoha mah anak kurang. Minantuna hebat kumaha? Kudu boga ilmuna, Kang. Mentak aya nu salah paham, salah kaprah. Hareupeun tetangga pepedengre, hareupeun mitoha pepedengrengan. Apal-apal budak titah balik, bajika. So. Ilmu menjadi suami yang baik. Suami yang baik suami yang mana? Ilmu menjadi istri yang baik. Rumah tangga teu make ilmu mah gujrud. Reska. Kunaon siap teu ditanya ku mitoha. Kunaon teu culangung ka mitoha tuh. Kana-kana mitoha kaluaran SD kelas 5 urang profesor, ulak cangkeng ngareupeun mitoha. Minantu tidak tahu diri. Teu apal mitoha. Bodoh eta teh sing profesor ge. Ari mitoha kumaha yang cing? Sok. Can paham di urangnya. Ari mitoha yang dibere ente. Lamun yang dibere matung-itung untung rugi. Bare tukerkeun oge barang beres kawin, bayar heula ka aing urut bare tu gering budak bae. Urut masantren, urut sakola, bener. Minta dibayar teh ku mitoha. Jig geus cenah bareng jung ka mamana. Muga-muga sing maslahat. Ridho kolot ngadidik anak teu kudu dibayar ku minantu, bener. Sok eta paham. Hayang dibere mun hayang dibere mah. Taang tuh bare tu geus tagih, nepi ka ayeuna geus nagih encan. Urut ngajurukeun bayar. Indung ripuh bareto urut ngurus nyusuan bayar. Naon di urut sakola gering bareto beak 200 juta bayar. Walah loba bayar matak di Mekah mah naik kawin teh mahal. Kunaon kudu ngagantian urut ngurus bareto. Hari di urang mah satara nya nu kitu nya. Ara da palinter urang Indonesia Pak. Yang urang Mekah. Ngan itu mah ngobrolna bahasa Arab, jiga we ahli. Mantak cek urang Indonesia mah nu bodoh urang Indonesia. Wah, ajengan di Arab mah sok ngaji tus di mamana ge. Padahal ngomongna bahasa Arab disangka kiai keur ngadalil. Padahal ari ngadalil kiai sok bahasa Arab. Malam yakun sehon pasetonu sehuhu. Tah eta dalil ye kiai. Di ditu anu ngobrol bahasa Arab, mahadza ya walad tirfifa bunduk makana fid dakhil. Wah, keur ngaji eta. Lain. Ulah sok cegikan cenah di Mekah mengaji, di terminal ngaji. Rek asup ka WC ngaji pada bahasa Arab. Aya pesantren di Mekah mah. Lain ngahina ka urang Mekah lain ka. Cok di urang-urang Indonesia henteu berbahasa Arab tapi paham-paham ilmu agak ilmu-ilmu anu datang ti ahli anu bahasa Arab. Ya kitab bahasa Arab kan. Mentak di logatan ge itu bahasa Arab, deuteuk hartian urang Sunda mun ku abdi direngdeng kan dibaca terus kabeh. Ketel, balik buru-buru. Aduh ajengan goblok ya. Disangka pinter aing puguh teu ngarti oge. Teu diterangkeun. Paya dibaca we hungkul, teu dihartikeun riweuh. Ya, Kang. Padahal mah urang Arab mah bahasa hungkul eta mah. Bahasana Arab. Arab ge beda Arab kitab jeung Arab pasar mah, Kang. Arab pasar mah tepuguh nahusarofna. Lamun ngomong di Arab make bahasa kitab. Riweuh urang Arab. Riweuh urang Arab teu ngertieun, Kang.
Itu mata kaya anu kaluaran di pesantren ini ke Arab ngomongna make bahasa kitab buguna usorofna eta jeung urang Arab hadal walad yaktubu khutbatal jum'ah ieu cenah keur khutbah jum'ah sang budak di Arab mah kitu kaifalak kaifa haluka mun dibenerkeun ku urang maca kaifalak mahaza ya walad kaifalak naon ieu budak cuk budak biru fifa ieu teh hiber kekalan kapal cuk urang kaifalak kumaha tak bisa jadi hiber duh makana fitakhir di jero ayam mesinan disangka bahasa Arab padahal keur ngomongkeun ka kapalan da teu paham bahasa Arab tah gitu. Jadi kudu make ilmu sagala. Ari mito hayangna dikumakeun. Lain hayang dibere. Hayang dihargaan. Inung jeung bapa beubedana budak kolot ngadagoan pamere budak. Sakolakeun, semoga pagawean setor sia ka aing. Aya anu kitu. Bisa teu aya. Kolot mah hayang mere terus ka budak. Bisi geus rea oge. Hayang naon atuh kolot hayang dihargaan unggal. Bapak, ibu abdi terek meuli tanah 2 miliaran. Mere teh kami ka indung jeung bapa. Henteu. Bebeja unggul ek meuli tanah 2 miliaran. Doakeun abdi teh. Sing manfaat meuli ieu tanah teh. Tah, minta doa. Kinten-kintenna sae henteu ibu bapa ieu teh. Tisok keur abdi ngupingkeun piwurukna. Bunga kolot mah dibere henteu budak boga duit 2 miliar. Naon sabna? Anak ngahargaan aing. Bener kah? Sepuh mah palay dihargaan. Matang ilmu menjadi anak yang baik itu harus menghargai orang tua. Nah gitu lain merean mah tapi sesentak sesungguh ka inung jeung bapa. Pak, asuh budak kuring tak rek ke Prancis wing ulin. Mere duit tah 200 juta loba pamerena mah ngan jiga ka babu merena. Teu ngahargaan, bener kah? Ibu bapak mauna dihargaan lain hayang dibere pamajikan urang boga teu boga ari pamajikan awewe laki awewe cisok ari awewe hayangna dikumakeun cisok ieu cara ngaji bapak awewe ka ajengan tiba heula metak pantes kusut rumah tangan teu apa hayang dibere wae anteu cing cok istri pasian acuk pasian perhiasan mikeuna bale dogeun kana beungeutna di arah mah wah cantik aing make kudu ngarah nyungkun ieu teh apal istri mah hayangna dipikanya ah bisa kitu bener nyaah mah bisa mere bisa teu mere nya kunaon teu mere racun nyaah kunaon makanan bergizi nyaah bener istri mah hayangna dipikanya. Oh, beda Pak. Orang rumah tangga teu apa. Bari sugan awewe yang diberi usaha we ngumpul neangan duit dikirim dikirim didatangan tara. Asa teu nyaahkeun ka aing geus 3 tahun can datang-datang. Kuas Bang Toyib. Cisok. Nyaahkeun teu kira-kira na. Henteu. Lain hayang dipasian Kang, hayang dipikanya amatak ngobrol ge kudu lembut. Istri mah lemas kulitna, lemas kana hate-hatena. Tak kulit istri mah mising hideung oge okay, boro-boro hejo carulang. Lemas kawas sutra. Mentak manah istri mah lemas, kasinggung saeutik ngajang ngilek saminggu teu meunang ditanya. Eta istri kan. Urang lah kudu paham, aduh, bisi ngajang ngilek ulah ngobrol janji. Mentak na Quran geur daksina wa asiruhun nabil ma'ruf. Campur gaul jeung istri teh kudu sae. Boro-boro nyuhunkeun masihan oge kudu sae ka istri mah. Mun teu sae moal ditarima. Boro-boro bener salah asal rawas kana manah ampir dihukuman bener ku istri. Mata loba nu katipu. Asal ngobrol alus ya. Disangka alus we. Padahal mah mafia berat. Kudu paham.
Itu enggak deh. Teteh ilmu rumah tangga, lain ilmu maca kitab bae di rumah tangga. Wah, apal aing alfiah teu butuh alfiah ke rumah tangga. Merek maca kitab tah eta bener. Marah mah alfiah mah keur naklip lain keur maca, maca mah nahu sorop ge cukup. Keur naklip alfiah mah merek ngangit kitab tah kudu apal alfiah bener. Nyen susunan kalam. Jeung cukup alfiah kudu apal maani bade bayan. Wah, lu mah keneh tungtungan. Tah kitu kan. Ari tatangga hayang dikumakeun sih. Hayang ditulung, matak jalma nu sok ditulung ka tatangga disebut tatangga alus. Bener kan? Apal. Tatangga hayangna kieu, mitoha hayangna kieu, kolot hayangna kieu, pamajikan hayangna kieu, ari budak hayangna kua. Disok. Can paham, kudu guguru heula ka ajengan. Budak hayangna dikumakeun. Budak mah hayangna dicukupi kabutuh. Dicumponan kabu kabutuh. Matak bapak nusok nyumponan kabutuh budak, dihormat ku budak. Tapi lamun tara nyumponan, piknik we sorangan boga duit tara mere budak, budak paduli rek asup sakola ka mana antep ku sorangan. Ari geus budakna sukses loba duitna datang, ieu bapa maneh. Ceuk budak ari bareto ka mana aing keur butuh. Ari geus aing beungar ka karas yang ngaku bapa ka aing. Bener kan? Jadi hargaan aing mah sateubuka bapa naon sabna. Bapa atuh ulah kudu mere duitna, da duit mah boga anter we atuh abdi teh. Ka mana rek daftar sakola era sorangan mah bisa pajarkeun teu boga bapa. Jiga ku si atuh lancar anter. Eta dianggapna teu nyaeun, bapa aing teu nyaeun geus. Geus sakapeung mah mikir bae lain bapa aing eta teu sabar. Sok kan. Jadi tuh mah akhir. Sabab hirup teu make elmu. Nya kitu deui ibadah ge kudu make elmu. Hirup di dunia kudu make elmu. Nu teu make elmu mah wah, Kang. Sarua jeung indit ka Jakarta teu apal alamat. Moal duit 10 juta kalah beak dideukeun ka Pangi, Gang Por Barat nomor 11 Tanjung Priuk teh teu ka Pangi. Sabeuna mah teu boga alamat. Ari boga elmu mah boga alamat. Ke Jakarta can tapi alamatna lengkap ya, RT anu, RW anu, jalan anu, bener kan? Insya Allah sasab-sasab ge nepi. Tapi lamun teu boga ilmu teu boga alamat. Kieu salah hirup sukan kudu beunghar geus beunghar kalut geuning aya nu buduh diri padah beunghar teuing. Ini cukup ieu teh. Salah rumusna. Geus urang teuikeun ngaos Kang. Ah kitu. Cekir musonib di dia, lamun anjen mikarep tajrid, padahal Allah nyicingkan dina asbabu rizki. Jadi muktasibin. Jadi bu, mun dibagi ahli ibadah ka Allah teh dina masalah nu ta'aluk jeung rizki kebagi dua. Aya anu mutajaridin, aya anu muktasibin. Tekengin silih salah kan? Mutajaridin teboga kasab, tapi rizki dicukupkan. Jeung lengit toma dina teh. Ari muktasibin mah nah dibere jalan kasab ku Allah taala tapi bari kasab agama selamat gitu ya mah bisa nengan duit salat deureun eta mah lain asbab rezeki nu bener itu tah gitu kan tah lamun urang karep kitu teh eta teh timbul tina syahwat nafsu anu samar. Jadi nafsu teh boga syahwat. Aya hawa nafsu, aya syahwat nafsu. Ari syahwat nafsu kahayang nafsu, ari hawa nafsu karesep nafsu. Ah kitu awas ye. Karesep nafsu kudu dijaga kurang. Ceuk basa kolot mun hirup hayang barokah, ulah leumpang dina hayang tong cicing dina embung. Kana-kana hayang leumpang padahal ceuk alo ulah. Ulah maling doma teh dikeureuyeuh we butuh duit. Bahaya. Kena-kena embung cicing, padahal Allah nita. Salat ya, cicing itu salat. Beres moal hirup kan. Wah. Ya gitu. Moal beres hirup. Numawi bahasa sepuh mah sederhana gitu. Ulah lamun hirup hayang maju, hayang barokah. Lamun hirup hayang maju, ulah eureun mikir, tafakur artinya. Mikir dirinya.
Sabi sih jadi mutajilah lamun mikir rungkul. Tafakur. Mikiran dunia tapi bari eling ka Allah. Itu tafakur. Itu lamun hirup hayang barokah tong lempang na hayang tong cicing dina embung. Hartina tong nuturkeun nafsu. Mata Imam Ghazali boga wasiat keur santrina 25 nomor ka-7 wasiatna ka santrina ngarasa mun maneh hayang salamat lawanlah nafsumu, tinggikan himmahmu, berbuatlah untuk akhiratmu seukuran kamu hidup di akhirat. Di akhirat teh tungtungna, jadi bekalna ge ulah seutik-utik sing loba. Di dunia mah boga 8 miliar cukup, umur 70 tahun mah kungsi lila ge mah. Tapi di akhirat teu aya tungtungna nu matak hakikat hirup akhirat, dunia mah bohong. Cek ulama lamun sangsara jeung senang memeh maot, sangsara bohong jeung senang bohong. Tapi lamun sangsara jeung senang sabada maot, eta nu sabenerna sangsara jeung sabenerna naon? Bagja teh. Senang. Lamun tas maot urang senang, tah eta bakal senang terus ka ditunya. Itu akhirnya orang senang, kade, bohong ya. Sekapung senang, sekapung bener di dunia. Nah, sama dunia tempat masalah. Matak bulak balik antara sangjang, susah. Nah, matak orang kudu-kudu ilmu. Ilmu menjadi petunjuk di kala kita suka dan duka. Ker susah, mual neangan dukun. Itu ker bunga, mual kamalinaan, nepikan tentang Allah. Sebab ayah petunjuk ilmu. Hebatna ilmu. Satu, ilmu itu menjadi penghibur di kala kita kesepian. Ilmu mata kana boga ilmu matar kesepian ti cing sorangan sajongjongan nepi ka asar ge. Bener ka? Ajaran akang betulna kitab ti subuh nepi ka jam 9 teu karasa. Itu ilmu menjadi teman sejati di kala kita sendirian. Urang sorangan mal sorangan bareng jeung ilmu aya duaan. Dikala kesepian, mal kesepian, bisa ngobrol jeung ilmu, bener kah? Dikala susah dan duka, ada petunjuk yang memberikan jalan. Solusi dari kerugian harus bagaimana? Solusina, ya tepi ka Allah tina nikmat kumaha, tepi ka Allah tina baliat kumaha. Aya jalan petunjuk tina ilmu Allah. Metak cek abdi hayang salamet dunia akhirat ma, tong liren ngaos sing ih. Las ya, terehnya tamat mungkin majung ke gedung ngaji deui tamat ngaji lebih kadinya rekamana deui tinggal boga guruna kada bisnya lahan guruna guru mah aya ngan teu mursid ki musadek ye man puasa 40 poe dina gawir ngaku nabi di guruan cek ahli-ahli ilmu jangan ambil ilmu dari orang bodoh jangan bodoh tong di guruan apalun alfiah sih ya, kang rek sorogan alfiah ulah kan ising hebat ke pidatona itu pak juga rek belajar ilmu kedokteran lain mantri ke lain itu kepada dokter gudulah ke abdi bener kan jangan ambil ilmu dari orang bodoh jangan ambil ilmu dari orang yang tidak sesuai akidahna dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahli bidah. Ilmu maca kitabna hebat, ilmu nerangkeun salat hebat, tapi ahli bidah. Ulah di guruan, kunaon? Moal barokah ilmuna ahli bidah mah ka. Wah panjang keneh geus lah urang tuluykeun. Jadi itu lemun kitu orang kudu paham. Nah ya diri orang disimpan di namu tajaridin ku Allah atau disimpan di namu tasibin. Ayat tanda-tanda na ayat perlu dicatat dia mah. Bisa salah ngaku. Kuna jang teu usaha. Wah mutajaridin. Berarti apa? Jangan disebut mutajaridin teu kumaha. Eta mah lain mutajaridin pu ngedul. Beda kang mutajaridin jeung ngedul. Nutup ku Allah teu dibere jalan kasab ya kang teu ngajalankeun asbab rezeki tapi umurna manfaat
Kurang teu bisa kasab atuh da rek kumaha usahana neangan duit. Memeh subuh geus sudang ngawuruk santri. Beres santri dahar heula ngaji deui. Beres jam 11 rek buburu macul, datang muluhkeun macul ti jam 11 lebih ka lohor kan. Aduh, tas lohor ngaji deui, asar di terus. Seep waktuna dipake ngawuruk santri. Kajenting boga jalan asbabur rizki teu kacabak. Tah eta mutajar ridin. Kemana sawah? Abikeun ka batur teu ka daripada ilang ngurus sawah santri ditinggalkan ti sokak. Jadi ayah tanda-tanda nak kang ulah salah ngaku, checking eksperimen. Balik ti pasantren teh ujian heula coba heula ulah jang wah aing mutajar ridin kudu nyen jongkok kieu. Aya Kang, geus bisa ngaji, balik ka ka imah. Geus di imah rek ngawuruk aing teu boga bekal masuk culang cileung ieu teh. Rek usaha heula ah, ngeridit teh lah jadi bos kredit ka Cikampek. Meulang 10 tahun mah isukan rek ngawuruk, ngajina keburu poho deui. 10 tahun teh dipake ngawuruk. Mending mun jadi bos heueuh eta. Ngiridit teu maju, ilmu poho deui, balik ka imah ngawuruk ti tataran toga anda poho deui. Teu laku. Na'udzubillahi min. Kudu tanyakeun ka guru, guru abdi teh mutajar ridin muktasibin ke aing istihoroan. Tah kitu jeung jejegur kumaha urang nangtukeun bari teu make ilmu salah. Meni teu ka Cikampek. Menang duit, lohang menang duit, ieu teu menang duit. Menang duit geus loba duit, Kang ngitung duit, embung ngawuruk. Geus loba duit aing asa betah keneh ngitung duit. Tetulus alfiah nu bareto poho deui. Ya anah poho deui. Wah, parodi geus lah aing mah mah nyen pesantren geus lah. Boga karyawan 300 ya geus beungah betah poho ngaji. Nu bareto jang Cina neangan rezeki keur bekal ngawuruk. Tuluy ngawurukna teu? Henteu. Jadi abnaid dunia. Eta jalma pinter ngaji ngan hatena tidak mengenal Allah. Sebab cek Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu jalma anu sudah merasakan kecintaan yang tulus kepada Allah, hatinya akan disibukkan oleh hal itu sehingga tidak ada waktu untuk mencintai dunia. Jadi jelas nu cinta kana dunia mah eta teh teu wawuh ka Allah. Urang mah lain cinta kana dunia butuh. Benar kan? Beda cinta yang butuh mah kan? Ya. Urang resep kena duit geus numpuk oge okay. Wah dikedengan we duit. Hayang sirup kukuruwukan beuteung teu sanggup meulikeun naon bisin papisah jeung duit. 100 juta. Tau kan? Teu cinta eta mah. Tapi ari butuh mah di mana geus aya ditasurupkeun. Da butuh aya ditasurup, tasurupkeun digunakeun dina manfaat. Neangan tos aya digunakeun dina manfaat. Tos kitu butuh eta beda antara cinta jeung butuh. Lamun butuh mukminin geus masuk di wilayah mukmin, jalma mah kana dunia butuh, lain cinta. Tapi lamun dina sabeh ditun mukmin munafikin kafirin hubbud dunya. Cinta kana dunia. Nu matak ya sabur Abu Bakar teh. Dunia dibikeun kana mukmin dipake bekal ibadah. Dipikeun kana munafik dipake perhiasan. Teu dituang kan, teu dipake. Meuli mobil dituna we, diusapan-usapan teh nyaho mobil aing gitu. Teh. Ditumpakan teu pernah. Balas lebar komo ku batur diinjem ku mitoha komo. Senang-senang, ninikmatan, enak-enakan. Nepi ka poho salat, poho ngaji balas betah tumpak mobil Mercy. Boga mobil alus dia. Ulah jadi fitnah kan. Tanda-tanda ku Allah ditetapkan di namuk tasibin. Kahiji dipaparin asbabur rizki. Aya sawahna, aya alat, aya sarana usahana. Itu lah guys. Rek melak pare sawahna boga. Atawa teu boga sawah, boga jongkok, boga modal. Atau boga tanaga hungkul, kubatur dipercaya, ya pangjualkan barang kuring, nepi ka meunang bati. Eta ciri jalma dipernahkeun dina muktasibin. Ulah mikir-mikir eureun kasab awas. Ek eureun aing mah. Eta mah lain hayang ibadah. Hayang reureuh tina capekna migawe asbab. Asbab rezeki, capek dagang mah
meningkene betah ngagoler di masjid. Ngan lamun ngagogoler teu buku pamajikan bakal balik nyarekan di dalilan we hayang ibadah sing getol ayeuna bohong padahal hujah sap sato. Bohong dalil hungkul. Pan di Mekah gesok aya lin istri anu nyeun dalil ka Masjidil Haram. Ah ya kan. Jam 2, jam 12 teh hudang. Kang, rek berjamaah salat subuh di jam 2, jam 12 sudah. Coba lamun jam 3 berangkatna ka Masjidil Haram mah sakilo ti lawang Masjidil Haram jauhna. Mah kawen asup. Ti sok mun jam 3 di dieu geus aya jelema can kira-kira. Weda jeung di Mekah. Tapi eta dipake dalil ku Islam. Loh, jung atuh cenah, sabar urang? 10 urang koryok ini. Jam 2, jam 1 berangkat. Tas ibak, tas nanaon. Berangkat ngagoromol. Nepi ka jam 11 beurang can datang. Ka mana pamajikan aing teh teu deukeun datang. Ulin heula ka pasar jeung sorang teh kan. Lah si orang lain hayang berjamaah sholat ingat baju ngagantung di pasar seng can ka beuli kamari da teu moal duit di dalilan ku hayang berjamaah ulah pika kitu Allah mah teu bisa dibobodoh. Ade sing bener niat terus kan baru-baru berjamaah di Masjidil Haram. Di Masjidil Haram mah sholat sarokaat sarwajang sholat di Indonesia 100 ribu rokaat. Entak lu ka 200 mah yang umroh plus di ditu cicing salat. Aya nu beunghar ngajakan ka abdi. Pak Kiai anteur ka Mekah bulan Ramadan. Rek naon nyangan Lailatul Qadar tereh di Masjidil Haram mah cenah Lailatul Qadar. Lamun uing teu make ilmu jiga nu bakal ciki kan. Oh, di dieu mah hese di Indonesia mah Masjidil. Jadi di Masjidil Haram rasa anteu deukeut. Eta barokahna eta teh kan sabab tina barokah mangna geus. Tiksim kuring mah bisa 20 poe pasaran santri ditinggalkeun ku kuring duraka tuh. Ari umroh sunat ari ngawuruk wajib mending sunat mending wajib geureun. Ngan lamun nurutkeun nafsu mah mending piknik ka ditu. Bener daripada ngawuruk aing ah bulan puasa teh jam 7 bismillahirrahmanirrahim. Terus beres jam beles lohor maju deui geus kaasarnakeun mah geus paranas tiris. Da geus lapar ripuh mending kana cicing di Masjidil Haram ditu. Ka mana cuk batur teu ngawuruk sote keur di Mekah. Pan hebatnya cigana. Padahal mah Allah mah bisa dibobodo. Bener kan? Mata lamun urang rek migawe hiji pagawean mana nu leuwih manfaat. Mun urang rek umroh manfaat mana jeung mawuruk di dieu? Ah ongkos ke umroh seberapa 30 juta mending mereka yang ngadahar meradahar santri mereka rajin itu bagian duit lebih manfaat bener daripada di bawah ini tadi itu wajib lagi sekali munggah haji yang umroh itu kudu ribu kak. Tapi ada yang yang ngalagam yang terus-terusan fakir miskin tara dibantu padahal ngebantu fakir miskin wajib hukum tapi ini tuh munggah haji sunah ini tuh munggah haji terus. Wah, alus kene keur ongkos saja dibagikan ke fakir miskin anu ribu. Tisok, lain bawa deh ya alus eta malam. Sabab naon? Ari merean fakir miskin mah tara jadi gaya, cugan tas ieu tukang mere fakir miskin. Tapi lamun ka Mekah 100 kali mah pan, sahabatur mah aing 100 kali tempo. Sakali rakaat mangkaning 100 ribu tikelanana, ngarasa hebat dirina. Nauzubillahi min dzalik. Matak buru-buru di rentaskeun ku hadis Rasul saya ti alan nasi zamanun yazuruna ila Makkah wal Madinah kal ba'udah kulluhum pinnar illa wahidan. Langsung anu ngerasa hebat ta engke bakal datang ka umat kami alut-alutan ka Mekah mau ngahaji jeung umroh tapi kabeh ka neraka jeung Allah kecuali nu hiji. Mana nu hiji? Nu ikhlas. Ari kira-kira hayang disebut Kang Haji balik. Ikhlas teu kan? Aya nu bau teu ditanya Kang Haji. Atuh sia teh nyebut haji ka aing teh. Aing teh bayar 100 juta jeung pamajikan bisa teu apa? Aya pan kan nu kitu. Teu ngahargaan pisan sia ka aing. Tapi jalma nu paham mah dina munggah haji, aya sah, aya makbul, aya mabrur, aya ma'jur. Balik haji teh ti ditu, ingat kasalahan keur wukuf.
Batur mata jali musyahadah ka Allah ari aing pakolebat budak ketempo pesen erloji. Tapi duit beak leungit di Masjidil Haram. Bingung kurelap. Aduh haji aing teh bua diterima bua henteu. Balik teh ka dieu Kang Haji tos di mana? Rewas aing teh bener haji kitu. Rewas kan teu asa hebat. Eta anu ikhlas kan dina ngalaksanakeun. Di sebelah tuluy teh sok rasa alus urang. Kadua, bari ngajalankeun asbabur rizki, salamat agama. Jadi kumigawe ka sabda urang teh teu kaganggu agama teh salat dijalankeun, ngaos kaburu. Itu salamat agama. Anu katilu, Kang. Anu katilu. Tetap tawakal ka Allah. Jadi henteu kieu pedah boga usaha, tenang rezeki sebab boga usaha ulah. Sebab usaha urang teu bisa ngadatangkeun rezeki. Aya usaha mah aya rugi, Bang. Sebab Allah teu ngauntungkeun. Nah, kurang ayeuna ya usaha teu disaranean, nyaranena ka Allah hartina tawakal teh. Sanajan ngajalankeun kasab dina asbabur rezeki urang tong nyarane hate kana asbab tetep nyarane ka Allah. Tah eta tilu ciri ku Allah dijadikeun muktasibin. Tanda-tanda ku Allah dijadikeun mutajarridin. Kudu paham. Ciri ku Allah dicicingkeun dina maqam mutajarridin hiji. Cukup rizki najan teu kasab. Jadi teu tara milarian rizki tapi dicukupkeun ku Allah. Tidak pernah mencari tapi kalau butuh selalu ada. Eta kan kekasih Allah. Tidak pernah mencari tapi kalau butuh selalu ada. Nah, pangeunangan eta gampang rizki najan teu kasab. Aya pe jalananna teh. Bener. Di jalanan dua tengtrem hate najan nalika tigrat ku rezeki sok aya teu gaduh nanaon urang sok hate tengtrem henteu kieu alah sugan kudu neangan aing ulah cicing wae teh teu mahi geuningan ulah tengtrem hate najan tigrat ku rezeki. Sebab masalah tigrat mah kan disesahge aya. Da eta mah ta'alukna jeung rezeki madmun. Rezeki tanggung jawab Allah pikeun mikuatan badan urang rek ibadah ka Allah. Eta mah aya dinu beunghar nepi ka lohor candahar, bener? Ngan candahar mah pan akur jeung nu fakir, nu fakir mah candahar karena eueuh beasna. Rek neangan heula nu nganyuk cara anu mere jam 11 aya nu mere kakara masak tuluy dahar nu beunghar mah candahar bika jam 11 teh karena ngiloan beas lobat ting nu meuli jadi kelaparan di gudang beas. Naudzubillahi min dzalik. Ripuh mana Kang anu kelaparan di gudang beas anu kelaparan di gudang kosong teu didahar karena teu aya aya ngan teu meunang didahar ripuh kana eta bener. Cicikan hayangan ulah saurupa dokter paes ya teh mudah dekat ada hayang hirup ka jentring teh ngadah bener Kang. Awas masalah tigrat masuk aya Kang abdi yo caritana yo dari masalah kapitna mah tidak ajengan teh di mana Kang bade umroh nyana kiai 15 urang 48 urang ke Mekah keliling dunia hula ke Singapura ke Malaysia ke Abu Dhabi wah keliling dunia kia-kia gitu sih. Pas di Singapura poho ma duit temawa real temawa iya dolar kan nu aya rupiah jeng real hunggul rek meuli ka mana meuli na jabasian daging babi di dan negara Singapura minoritas Islam teh. Ek salat ge abdi nang masjid teh wae. Dina gang we geus kontrak gang cingcok lah di imamal ngejajar di dinya. Cuk batur ieu keur naon jelema keur salat. Da weh masjid teh sudah.
Tapi bandarana terbersih nomor dua sadunia. Pakai karpet, wah bersih. Metak sholat, ah sholat teh ker. Tak pernah naon ialah. Husnudon we. Darek dipulah pilih, marek basu. Ah, Kang mah sholat kan. Iya kan dia beretok kungsi ayah anjing tuh. Ayah, wah ingun. Eku mah sedengken nyucikan anak dajis mugaladoh. Wah, mah metak sholat gitu. Nges, asal ketinggalin bersih. Nanyakan hese, ngomongnya bahasa Inggris itu apa? Nggak saya sholat tidinya lah, sholat, sholat. Kayak kudu, tempat kudu. Waduh, ribu. Rek berangkat pada subuh, cicing lah di ayah ruangan khusus. Diudangkan petinggiannya jam tilu. Bangun, bangun, harus keluar dari ruangan ini. Orang Singapura mumpan dibalik-balik ngobrolnya. Dibalik-balik. Jadi jabat tepati merenah enggak? Gitu. Ini saya lagi nunggu sholat. Waktu sholat lagi lama. Lagi lama, masih lama. Gitu. Waktu sholat lagi lama, waktu sholat lagi lama. Abdi memacai akwa, rekana kapal. Air tidak boleh bawa, air tidak boleh bawa. Itu ngerti ketibalik. Gitu. Tidak boleh bawa air, gitu banyak. Ima air tidak boleh bawa. Nah, dia hati-hati nasi. Tapi kan digesek di belak-balik, Pak. Goreng nasi, nasi goreng. Benar. Benarnya, itu kan rusak di Singapura juga. Ah, oh, gitu, Pak. Dah, piraku kelaparan duit aing loba. Sing dina hate ya ujub ya, Pak. Ujub piraku kelaparan na kapal teh tenang we. Bari rada musibah na kapal teh, Kak. Ari jeung bojo abdi teh papisah na kapal. Yore ka nagara batu Kang Jero tong stakim du karek babang hideung ka moal. Da masing-masing teh bisa sauntung salat. Sing salaki jeung panjingan di ditu bisa sauntung salat da. Ya laki-laki salat awewe-awewe masing-masing. Matak elmu mah anger kudu paham sing pamajikan ajengan oge. Da teu bisa. Teu bisa sauntung salat na sauntung we Kang. Teu bisa anger kudu ngaji ka santri. Itu kan. Ya sulikeun ah. Katilu, katilu Kang. Katilu. Teu aya toma dina hate. Najan tigrat rezeki teu aya toma dina hate. Itu toma kumanya ngarep-ngarep nu mere batu. Aing teh jadi kiai teh pura muruk tapi eueuh nu ingetkeun ka aing jelema teh. Cicing ngaraguan nu mere toma haram hukumna. Toma timbul tina musyrik. Mun ditaros toma ari indung sia saha musyrik. Mun teu musyrik moal toma. Sok. Aduh. Kaopat Kang. Teu dipaparin asbabur rizki. Jadi nu mutajaridin mah ku Allah teh teu dipaparin asbabur rizki. Rek usaha kana tani sawahna teu boga. Kumitoha teu dibere nyawa. Sok. Ek dagang teu boga modalna. Jongkok anu nyewakeun ge eumeh. Pokona teu aya asbabur rizki, teu aya jalan rizki. Eta ciri mutajaridin. Itu. Matak lamun santri balik ti pesantren, cicing ngedekul di masjid. Cek mitoha cicing di masjid di dieu. Tapi dahar dibere ku mitoha tong mikiran usaha, cicing we. Huruk ca huruk. Ari ku cicing matak cukup rizki, bari jeung hate henteu toma. Tak gitu. Kira-kira ngada guan pak muka ken pantoma nggak susah we. Usaha wah aing kudu usaha ya. Iga nate. Kamu sama ayat toma di nate pahur ya aduh bahaya. Kayak ku masyarakat melisang ke ahli ibadah getol tarang nguruskan dunia padahal hati toma. Ah yang di dalam torekat wah Kang. Jalan manusia mana cina boga warung sedih mah boga ah malah keditalkin siak wai. Ngawarung kene PNS kudu bijil astagfirullahaladzim hayang kene duit berarti cenah paurna mah Kang ngawarung henteu duit hayang bener dalin kudu eureun ngawarungna ngan urang ngawarung tujuanana kasab mun untung rek syukur mun rugi rek sabar jadi PNS kajan kudu bijil heula yeuh atuh engke geus pangsiun kumaha mun maot can pangsiun. Can mengaliwatan torekat berarti. Oh, iya paling bahaya kade Kang kudu cukup ilmu dina sagala oge. Supaya ulah salah paham. Ulah salah paham.
Kalima Kang, lima imannya cirina. Kalima. Tetap ngabogaan himmah husul ka Allah. Tetap ngabogaan cita-cita balik ka Allah. Salat ka jenting masih kena majub hayang musyahada, hayang muka sapah minima. Tetap himmahna kuat. Sanajan manehna bari teu boga asbabur rezeki. Lima tasifatanna Kang. Mata ku ngalangkungan pangaosan ya moga-moga Allah maparin nur kana manah urang sadayana. Amin. Naon sebabna di mana aya nur mah moal salah kaprah hirup. Jalma bodo salah lengkah nepi ka jadi kusut hirup gara-gara Allah teu maparin nur kana hate. Lamun dibere nur mah moal sangsara nu pakir ge moal kan. Ya. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innan nuro idza dakhalal qalba itu. Innan nuro idza dakhalal qalba in syarahalahu as-sadru wan fatah. Di mana-mana nur Allah masuk kana hate urang. Iya hati jadi jembar, lega, lega. Peribahasa ayah bahasa kan, kalau menghadapi masalah, hadapilah dengan lapang dada. Lapang dada teh lega hati. Nah, nanti lega hati sih, lega hati. Kusiapa naon nur Allah. Oh kan, rek lapang dada kumaha, nuta ya nur Allah mah sumpeg. Bener kan? Sumpah tu bisa berpikir positif. Tapi naya nur Allah mah usaha teuntung ayeuna teu putus asa. Hiji niatna ge ibadah ku kasab. Kadua lin rek neangan untung duit, tapi rek neangan kaalusan ti Allah nu sabab kasab ieu. Duitna eueuh teu meunang tapi kaalusanna. Pas usaha rugi. Modal 10 juta leungit 1 juta malah. Sabab niat nages alus balik ka imah mitoham maot menang warisan sahektar. Oh kan kabeuli mobil ge boro-boro motor. Tadina hayang motor ceuk pamajikan meuli mobil ta sahektar. Wah, bener kan? Hakikatna ti Allah dicukupkeun ku Allah. Teu kudu ribet. Atawa aya dulur. Pas di mana jiga lungguh geuning mana? Rugi dagang 1 juta modal 10 juta terugi. Menang 2 bulan, waduh teu untung. Alhamdulillah beung diberi rezeki ku Allah nya. Gitu. Naon? Iya, menang meuli tanah sakitu payu ayeuna mah 1 miliar. Ya keur anjeun tah lumayan hayang motor lin kopta 5 juta keur meuli motor. Pi untunganna 3 juta, datang 5 juta. Isok, sabab sobar Allah nikelkeun kabutuhna. Nah, eta husnudon jembar hatena. Jadi lamun usaha teu hasil, urang anggap we seperti atlet kemenangan yang tertunda. Leleh ku atlet urang mah tuh. Kemenangan yang tertunda. Pan enak pannya? Enak. Lain kieu, aduh aing duha osok, tahajud osok tapi rugi wae dagang. Eureun wae kitu salat. Eta mah teu kenal Allah tuh nu kitu mah kan. Nu kenal Allah mah husnudon. Jembar hate, leres. Tah kitu. Wah, si Ur tawileun keneh mah Kang. Usaha kalah kalungit. Itu. Modal 200 juta teh leungit. Cotrok si oreng kauning ku Allah. Si eta mah lamun beunghar ayeuna. Tadina yang beunghar pan salah niat. Lin rek neangan keur bekal ibadah, aing hayang beunghar kos batur lah. Hebat batur ge geuning usaha lah aing. Lamun salah niat kira-kira nangke geus beunghar bener mah. Moal cek Allah moal moal dibere ben, moal dibere untung ku aing ngarah pakir malah mati ayeuna. Naon sabna eta maneh mah geus ka ieu tempo ku aing beunghar jadi Firaun sih. Mending kana ulah jauh ti aing geus jadi kekasih Allah di dunia sangsara ge di akhirat sih jadi raja engke. Bener kan? Nah eta disebut kemenangan yang tertunda nih. Teu di dunia di akhir di akhirat malah aing dibalas di dunia kene. Rugi bulan ayeuna 100 juta tapi untung bulan hareup 2 miliar pan katutupan bener. Abdi naruskeun ka mun beunghar PS na di mana-mana loba. Haji rugina yeuh geus sabaraha 24 miliar. Cukup abdi teh ah rane rugi loba teuing bikeun ka uhing pakenyan pondok.
Da cenah jangan ngitungna tarasa bulan, sataun. Tapi cenah sataun mah aya sesakeun eh meureun 50 miliar meunang, rugi 24 miliar nya sasabaraha? 26 aya keneh cenah tuh. Oh kitu ngitungna nya cing teh. Bener oi, balas semangat usaha. Sataun ajengan ngitungna. Bebeja. Tak sakapeung datang ka abdi. Ya Kiai, ayeuna teh geus rugi 3,4 miliar bulan ieu usaha abdi. Boga mobil sabaraha deui? Aya 30 deui mah cenah. Tanah 100 hektar deui mah aya. Imah sabaraha? 5 deui. Ah geus nikmati we nu aya lah. Leungit mah saeutik cenah. Saeutik nu leungitna, nu loba teh dicokot, mun kabeh dicokot ku Allah mah bener sangsaranya kan. Nikmati we nu aya, rugi nu eta ikhlaskeun, mun rido kana pengaturan Allah. Urang henteu ambek, henteu ngarasula, tapi sobar, sobar dina rugi 1 miliar atau 3,4 miliar diganti ku Allah dina waktu nu bakal datang atau di akhirat ditikel 100 tikel, 1 juta tikel sakahoyong Allah cisok. Bener Kang, urang mah ceurik leungit 3,4 miliar. Ek digantian ceuk Allah ku aing taun hareup 100 miliar. Kalah ceurik dasar belegu. Jadi teu bisa nakwil kaayaan diri urang. Sabab naon teu kenal Allah? Marukan ari Allah koret ka si urang. Gabah Allah mah. Ya sangsara abdina nyeri hate ripuh dibayar ku Allah aya buruhanana. Kadenya bisi kungsi ceuri ke rumah tangga bari teu aya buruhanana. Ya, batak ulah mikiran balik mun istri nyeri-nyeri teuing aing ku salaki. Ya aya buruhanana ulah gabah. Asal urang sing sobar. Syarat nama sobar kan. Namun jalma iman ku Allah dibere baliat tuluy sobar eta baliat diganti bisa 10 tikel kahirupan leuwih. Kamari keur datang baliat 10 miliar leungit bisa diganti di waktu nu bakal datang minimal di akhirat diganti 100 tikel, 1000 tikel, 1 juta tikel. Asa kahoyong Allah. Aya nu 1 juta tikel aya tergantung ikhlas sobar urang. Sobar ge sobar abidin, sobar muridin, sobar salikin, sobar arifin, sobar mukorobin. Oh, panjang dewa yang ngaji itu. Tergantung kasobaran orang ditikal. Matak aya nu boga anu leungit mobil hiji jadi 80 mobil aya. Bareto aing 10 tahun leungit mobil hiji bari meunang nganyuk leungit. Alhamdulillah 5 tahun digantian. Cek etan leungit sabaraha 50 aya boga mobil. Aduh hebat. Lamun apa leungit bareto rek digantian 50 dua ge sanggup leungit ya. Ngan teu apal da urang teu kenal Allah teh. Da teu kenal ari Allah teh sanggup geus leungit geus moal. Allah moal ngantep abdina nu penting beramal soleh sing ikhlas. Ya. Yeah. Dina hadis Rasul wa yakhlifu alaihim ma anfaqu ad-dirhama alfa alfin. Urut mengahaji jeung umroh mun ikhlas mengahaji jeung umrohna ditikel ku Allah cek Rasul 1 juta tikel. Mata kalau mun aya nu balik ti Mekah beungar tong goreng sangka. Bo ieu teh ngojay di kulah Yamani. Lamun anu beunghar jalma musyrik di Mekah ngojay di kulah Yamani kocom Mekah. Penghar balik cai atau gunting kula muka bah mana mau ditangkap ku askar wayan itu bisa balik tidak sutra digunting pakai jimat dagang balik ke dia nanti ampun eta umat Islam ngadon musyrik ngajedog kan dia loba pi musyrikeun mah dia ka pamijahan loba pi musyrikeun asup kana guha nu ngajaran kopeah cenah mahi aing ka Mekah atoh beda ka Mekah beda mahi. Eta keyakinan balas tepuguh kakoloyongan kemana-mana. Bener. Tak jalmanu lemah tauhid osok oyol-oyolan di mana susah atawa sieun gagara yaman. Bener. Sieun fakir sieun anu pan. Susah, susah. Kana jimat kana batu kapasarean dipake montang hatena pinu ku kamu syrikan ulah kan makrifatkeun ka Allah ngarah ulah musyrikat teh boro-boro amal loba amal leutik ku Allah taala tak kitu Kang
In syaraha sadru wan fataha, terbuka. Lamun nur Allah datang kana hate, Allah ngejembarkeun hate bari terbuka. Katingali jalan ka maslahatan. Batur si eta mah teu bisa nengan duit usum corona, bisa wae si eta aya. Ku Allah diberi jalan, aya wae jalan untung. Aya kabingung, ku Allah diberi jalan keluar tina kabingung. Aya nu matak sempit, ku Allah dilonggarkeun. Nu jauh dideketkeun, nu susah digampangkeun. Sok. Lamun aya nur Allah dina hate. Mata kenutayan nur Allahan makang mising ngajam-ngajam mereka harus kaya mau bisa datang. Urang teh cak angkat ke pangosan carik bari ikhlas teh dituntun ku nur Allah. Sehingga mutiak yakin. Mata ngawas ngadua ke Allah mesti tambahan nur Allah. Tambahan nur Allah terus ya. Minta ditambahan nur Allah. Insyaallah lahu sodru. Lamun cekang jeng Rasul di mana nur Allah asup kana hati jalma. Bakal lega hatena jeung terbuka. Terbuka jalan. Lamun aya sesuatu jalan kaluarna aya. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sajalma anu takwa ka Allah Taala tina sabab naon? Hate makrifat ka Allah, iman ka Allah. Yaj'al lahu makhraja. Mun aya karupekan Allah mere jalan kaluar. Lamun aya kasusah ku Allah dicabut kasusahna jadi jembar hatena. Lantaran aya nur Allah. Di mana geus aya nur Allah, maka sieun ku Allah, tara sieun kulian Allah. Tara. Ali Ibnul Husain saking makrifatna ka Allah, upami beres abdas teh kan pucat beungeut. Raraina teh pucat. Eta Ali putra Husain. Husain putra Ali. Jadi incu ngaran akina. Ali Ibnul Husain. Ditaros ku kulawargana kan. Mun ceuk basa urang kieu. Masalah naon anu datang ka anjeun sehingga anjeun unggal tas wudu pucat. Ya salira. Urang osok pucat mun tas wudu teh. Kurang mah bisa syurikan atas wudunya. Paling wudu rek sholat. Wudu rek sholat. Tak dijawab gitu. Dijawab ku Ali Ibnul Husain. Cek Ali Ibnul Husain. Tahukah kamu di hadapan siapa aku akan berdiri? Oh. Rek sholat kan? Cik wing lemun sholat yang harap kasaha ka Allah tak ingin ku Allah tak pucat arisian masuk pucat ne? Orang marek sholat te pucat te siun ku Allah ayah siun ku Allah sugan sholat te hati-hati dan bala siun salah janji sholatnya gak asal-asal bener kang saking kurang marifat nah. Nu kenal Allah mah pucat Ibnu Ali Ibnul Husain siun ku Allah itu. Mantak ayah jalma ditanya kunaon mana macamna terpeti seri di dunia teh. Atuh da euing rek seri kumaha cicing antara dua hal anu bingung. Antara naon? Nya antara dosa jeung ajal. Sok. Dosa teh ditari teung diampura teh moal ya. Ditobatan mah osok. Bingung? Bingung. Ajal maut nalika maut teuing kabawa iman Islam atau dikumakeun ku Allah nalika maut. Matak rekumah bisa sirina wing hirup di alam dunia. Taka jalma nu makrifat maka Allah. Urang masyuri keneh wah enak. Nah gitu. Ya ima belajar urang seetik-seetiknya kan. Gitu. Lain ulah seri lain. Menang tina. Ngan bari sieun ku Allah. Kuna mana seri balas sieun Allah aing seri. Kudu gitu kan. Kuna anjeun jadi mere balas sieun Allah. Gitu. Kurang anjen tenyarekan ke pemajikan, padahal carekanan itu teh sieun ku Allah. Sieun teu wani nyarekan sabab ari pemajikan titipan Allah. Matak dina rumah tangga ieu benteng rumah tangga na umat Islam tilu. Ya, hiji mawadah, kadua rohmah, katilu amanah. Oh. Mawadah kacintaan. Ari geus aki-aki mah cinta mah eueuh.
Warohmah nyaah bener karunya yang dicarekan aduh incu ciri gitu pak. Tah itu kan ari kacintaan mah geus leungit baheula keur ngora kene eta mah ayeuna mah karinya ah rohmah nyaah ge geus eueuh ayeuna kunaon nyarekan wae tuluy ngabul. Aduh aing geus eueuh nyaah ge eta teh salah seutik nyarekan salah seutik tilu poe ngadalil teu reureun-reureun leungit teu ka nyaah teh akhirna mah aya keneh hiji deui amanah amanah teh naon titipan di Allah. Urang kawin ka budak Mang Umar, hakikat cek Allah, budak Mang Umar eta awewe mehape aing cek Allah ka maneh. Bawa ka aing bareng jeung pamajikan sing nepi ka aing, salamet nyukang sirtal mustaqim. Leuwih di dunia wungkur rumah tangga teh, liqaun fid dunya ijtimaun fil jannah. Di dunia riungan jeung kulawarga, di akhirat reunian di sawarga. Eta enak, bener budak opat aya kabeh, pamajikan tilu aya kabeh. Ini mah tilu ayat di hiji. Nu dua tenuturkan. Teka bawa kana parahu. Oh, ayat kabe kan. Nikmat mah. Nikmat. Mitoha ayat bapak uwe. Nu mah bareng makan nu beda agama. Matak berusaha disa agama kan urang. Nu beda agama mah. Itu mah papangi sabada maut deh. Mual. Ya wayahna itu. Tak kudu silih eling. Elingan. Tah gitu kan. Jadi nur iman teh luar biasa. Pentingna nur Allah, matak suhunkeun kan. Nur Allah teh salawasna sabada salat nyuhunkeun nur Allah. Gusti tambihan nur Allah. Nur Gusti nu tos aya dina hate. Tambihan terus beuki kolot beuki kuat iman. Beuki kolot taroki beuki deukeut ka Allah. Asal mukasafah bisa musyahadah bisa bisa jadi mukor robin musyahadah dina maqam usul musyahadah dina maqam arif musyahadah dina maqam mukor robin enggak gitu ditambah terus ku Allah. Eta dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperhatoskeun ku urang kan. Saking pentingna makrifat ka Allah. Di mana ya nur Allah, urang hirup teh bakal jembar hate bari jeung sagala permasalahan Allah mere jalan kaluar. Pan fatahat eta. Tadi insyaraha lahu sadru jembar hate. Itu jembar hate teh mana? Anu jembar hate orang jadi pemaaf. Hesenya kan jadi pemaaf. Eta sumpek geuna hatena kan. Jembar hate jadi pemaaf. Teu minta dihampura ge ngahampura. Komo ibu jeung bapa. Tah kitu ka. Jembar hate. Fan fataha. Maka terbuka, terbuka naon? Solusi. Tiap ada masalah ada solusi. Mata kalau ada kemauan tentu ada jalan, basan. Urang bodoh yang jadi pinter, mun hayang mah pinterna bari berusaha aya jalanna. Ngaji ka guru mursyid. Urang bodoh tapi hayang nepi ka surga aya jalanna. Lamun urang teu pinter jadi tukang ngaji ka guru mursyid, kabawa ku guru mursyid asup ka surga. Tuh kitu ka. Guru mursyid mararingkes. Sasauran guru mursyid, ya. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man ja'a bila ilaha illallah. Sajalma nu datang kalawan la ilaha illallah. Asal makna datang teh maut balik ka Allah. Sok dilahartian kitu. Di mana jalma maut bari dina hatena aya makna la ilaha illallah. Tah. Dakhalal jannah. Asup ka surga. Tapi di nerak di sana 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 gitu kan. Kia ya bahasana. Man ja'a bila ilaha illallah. La yukhallitu ma'aha gueruha dakhulal jannah. Sajal ma'anu maca la ilaha illallah bari dina hatena teka campuran lian makna la ilaha illallah.
berarti naon panah ti makhluk bawa motor ke la ilaha illallah yang kait musang macam la ilaha illallah tapi karena motor hati ini sajal manu maca la ilaha illallah hatena lempang di mana la ilaha illallah teu aya salian ti mana la ilaha illallah dakhalal jannah tak gitu kan. Berarti perlu belajar ke guru mursyid urang maca la ilaha il dina ayat sanes nih kang dina dawuh rasul nu sanes kieu bahasana kang man jaa bila bila ilaha illallahu laisa fiha syai'un min hadza wajabat lahul jannah. Oh kan sajalma anu maca la ilaha illallah bari dina hatena eueuh salian la ilaha il teu aya musyrik teu aya kan. Sajalma anu datang ka Allah bari nauhidkeun Allah teu dicampuran ku musyrik wajabat lahul jannah wajib asup ka surga. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata kudu pang dijagana hate musyrik. Tah kitu la ruhsata fit tauhidi. Dina fikih mah aya ruhsah. Dina tauhid mah teu aya ruhsah. Tigelincir masuk sak masuk tarodud hancur iman. Langsung gitu. Mata kudu kada dijaga utami teh hate. Itu kan. Mun dijaga utami teh hate. Dina amal dohir mah aya ruhsah. Dina fikih mah aya ruhsah kan. Teu bisa nangtung salat bari di dieu. Ari dina hate sial lamun teu bisa jadi kawas wing cek rasul kena jadi jabariah kayak kayak gitu kan. Kudu nuturkeun ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah kitu kan. Nuturkeun ajaran Rasul. Jadi kunci nama urang hirup nuturkeun ajaran Rasul. Sabab cek Rasul man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sajalma nu cinta ka kami bareng jeung kami di surga. Ada nu cinta ka Rasul naon nuturkeun ajaran Roh. Jadi kia sajal manu nuturkeun ajaran Rasul tah bareng jeung Kangjeng Rasul ka surga asup. Kurang aduh mun dibawa bareng ku Rasulnya ka surga ka cipta we bungahna. Ka kareta boga mobil anu liwat nu bogaeun ge atoh diajakan ka Jakarta ah, padahal nikmatna geus seutik kitu. Iya di akhirat keur bingung rek tukang siratal mustaqim aya guru urang mawa tutumpakan naon nur Allah milu urang diajakan pertemuan esok ngajinya kawing milu sia naik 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 tapi ke surga bareng. Nah tak gitu kan. Jadi hirup mah kudu boga guru lamun boga guru nyambung ka guru ka Rasulullah geus tos salamet kan. Matak caur Kangjeng Rasul ummati ummatun marhumatun umat kami umat anu dirahmat la azaba fiha fil akhirah eueuh siksa pikeun umat kami di akhirat cik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab naon diistighfaran dosa umatna ku Rasulullah sallallahu alaihi syarat nama urang diaku umat Rasul kan lamun bahaya teh diaku teh mata kudu mikir urang kumaha sangkan diaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagja bener. Matak sok aya ku ulama dibahasakeun make bahasa Sunda we urang kampung di leuweung nadomna ge teu gaya-gaya kan. Mugi Kangjeng Rasulullah kersa nyebat abdi sadaya dipayuneun Gusti Allah sing janten wusul sadaya. Dua paling enteng itu nya kan. Mugi Kangjeng Rasul ngaku umat ka abdi. Geus sakitu teu kudu riwe. Rek umat bodoh rek nu asal umat teu penting. Diaku umat Kangjeng Rasul. Rasul sesauran keur umat kami eueuh siksa di akhirat. Naon sabna ku kami disyafaatan kabeh si Rasulullah. Mata untung urang boga Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi pang dipika cinta na makhluk Allah ku Allah Rasulullah. Matak umat Kangjeng Rasul mah pang panerina nabina dijieun pang panerina ka surga pangheulana. Cek Jibril Muhammad
Moal aya umat Nabi sejen asup ka surga heulaeun umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi pangheula-heulana asup ka surga umat Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sambungkeun urang jeung guru mursid sabab guru nu nyambung ka Rasulullah ngan hiji guru mursid Kang. Salian ti mursid eta mah wayahna tergelincir. Matak kun sadidal khirsi ala talabi syekhil mursidi. Teangan guru mursid, guru mursid teh guru nu bener. Tohir batin nuturkeun ajaran Rasul. Kitu sederhana malah. Ieu mah salatna akur ngan hatena mutajilah. Nuturkeun salatna wungkul 4 rakaat, tapi hatena mutajilah jabariyah, falasifah, murjiah. Tergelincir dari siratal mustaqim. Semoga urang diselamatkeun ku Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wajada wal ali wal ashabi man qad wajada rahmat sinarang salam mugi tetap salamina rahmat sinarang salam mugi